Mana ieu nya? Bisa? Siapaan? Enggak sirup aja tuh. Mana hirup? Eh, can aya nu ngomong budak. Nah. Sok. Berapa ngomongkeun budak urang di Tasik? Ngomong ka Tasik. Cabrung bodoh. Lain HP eta mah. Jadi kumaha tuh ya? Tangkel lamun geus ganti, bilang gantinya. Terus ngomong gitu. Jadi lamun urang rek nelpon ka budak ka Tasik. Wah bisa. Bisa, Ieu mah kudu gitu jeung mah. ayana deui. Apa dia aya nomoran ya ge? Ih, heueuh aya nomoran kan nomorna nomor frekuensi eta mah. Nah, Cek aing oge. Di Roger. Heh, di Roger eta mah tuh dah. Malahan sok aya nu berik, berik cenah kitu. Mantap dia ge ditojer, ditojer. Kakara mun sih ieu mah nya. Lupa aing teh apa? Udah perlu sekali kudu diajar. Assalamualaikum. Salam. Eh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nih ieu si ngantenan ya. Lagu sudah. Nah, biasa ya. Malu lah, tarik. Nah, tuh di be. Iya, di dieu. Iya, cin teh Pak, sugan teh kanyat pake nelpon. Wah, nu kitu mah. Eta mah lagi ngarojer nu kitu mah. Ingat tak? Bukan nu kitu. Aya rumah bari paranti Bankom, Pak. Oh, Baskom. Sosial. Sosial. Pergi Baskom nya. Bisi aya kejadian naon Nah, gitu. eta. Apa ya? Emang kudu dibutuhkeun di urang Bangsa kudu gitu. Bankom rantang. Baskom eta mah. Atuh darek nelpon ge teu bisa. Da beda jeung HP. Karena sareng jahat kuotanya di sana wae. Moal make kuota nu kitu. Baterai, baterai, baterai ya kage. Kalau iya Justru ieu ngabantu yang model aya bencana gitu. Nah, karena itu teh. Iya ngomong-ngomong, kalagian kan ngarumpul. Ya, aman barudak kumaha sinanteuna? Nah, beda ameng we ya beda. Aya cuaca yang kemarin gitu tah. Jalan Kebenaran kumpul-kumpulnya. aya perlulah anu perlu di ieu kan, perlu disampaikan. Naon naon. Jadi iya ieu teh nya. Kan memang pelaku seninya ya. Jadi aya bantuan khusus yang pelaku seni budaya. Ah, Atau Kapan bantuan atau bantuanan? bantuan? Bantuan mah itu aya bantuan eta tah. Bisi, Jalan bisi bantuan gerakan. bisi bantuanan gerakan tuh. Nah, Ya, benar, Kayak di bejaan ya sama. Benar sama bantuan gitu. Jadi kira ieu teh nya aya bantuan di kebudayaan. Ya, ya, ya. Khusus untuk pelaku seni dan budaya gitu ya kan, juang ngusulkeun lah ieu mah gitu. Ya, ya, ya. Susuganan menang gitu tah. Oh, nya. Pak hayang mah meunang atuh. Oh, nya coba piraku. Nah, memang di daerah Batur rumput terus Aya. aya apa ya aya kenging sana teh. Nya nu eta, nya nu eta. Oh, Keluar sini ya. Nomor Batur mah leuwih ti heula atuh nomor ngusulkeun. Pan urang mah kakara apal. Ah, ieu geus teu parurah mah. Minta apal sorangan aya mah ku eta naon? Online. Online. Agak online. Online. Pan urang mah teu apal nyabak nu kitu ge. Aya nyabak masuk nya. Oh, sok nyabak mah kan nyabak nanti. Budak sih eta mah. Nah, jadi nu diperlukeun teh hiji KTP Ya. dan nu diperlukeun nih Nik mah eta kan nasional. Identitas. Identitasnya gitu nama, terus ieu we Foto-foto kegiatan. Foto kegiatannya, terus di bidang naon kegiatan anak gitu. Oh, nya seni nah. Ya, senina. Tapi mah benten sami, Pak, kegiatan seni nama. Iya. Sageus rumpunnya gitu. Malahan kaping 30 ge aya, Pak. Panggung. Di Eta di dieu nya. Di mana? Tetanggi. Petang. Tanggi cenah. Syukur alhamdulillah udah nanya. Di bidang sami non seni nama, Pak, sami bae dan calung, drama, sandiwara gitu. Iya. Nah, Tah kana ebek oge nampi ieu mah. Lah ari ebek, ari ebek naon teh? Kuda lumping. Pada sok kasurupan ya eta. Enak memang seni-seni nu kitu Pak nu nuju teh. Seni-seni buhun. Tapi mah teu aya kagungan nu kitu mah. Aya ge di Bunter teh Pak Eban tos rada ieu ya. Oh, kirang ieu nya. Sepuh lah nya enak. Can aya deui generasina teh. Ketemu di tuluykeun di Guru apa kedah nama Guru cok nama di kitu dibuat. Iya deui di generasi dikembangkeun penerusna. deui gitu. Hampir pareum sih kitu. Wah, roboh sudah. Kumaha tuh? Aduh, abi mah teu nyana KTP, Pak. Ya tuh kumaha ngisikeun nikna. Insya Allah aya aya nik mah beten aya nik mah tuh di ieu kan. Di WA kan nya? Di WA. Di WA kan mah tapi sami teu nyana KTP mah. Tah sareng deui aya ieu. Kudu aya nama orang tua. Oh, Jeung orang tua segala. Agus heula meureun umur. Umur anu aya. Kan umur make tina tina tahun lahir ya. Oh, iya iya. Tah nama orang tua mah kan teu aya dina KTP gitu. Iya. Paling kudu KK eta mah. Udah lengkap. Lengkap gitu. Tah siapkeun foto-foto kegiatan anak raya nya. Siap mah. Nomor lain mah teu dibekel nya. Henteu. Teu. Mah ge aya deui, Pak. Naon? KTP. Ngan di bumi. Iya. Iya, nah bener nah. Sarua. Orang ge sarua teu dibawa. Oh, teu dibawa Gus. Henteu teh nya uling kieu. Kada dia datang ka teu mawa KTP. Iya, mama. KTP mah we akhirnya atuh fotokeun. Oh, siap siap. Nya nya. Terus kegiatan-kegiatan anak fotokeun nya. Oh, Siap siap. Aya kan Sabanarna mah ya Pak, modal-modal jami kieu mah. Bantuan sing teu kenging bantuan oge teu masalah. Iya, Nah, jalma aya. Ieu mah aya di mana? Jalma aya di imah unggal poe. Dagang anggur urangnya. Aya di imah mereka. Dagang anggur. Soalnya aya panggung mah nya. Jalma mampu ya mah Pak. Mampu naon? Mampu nahan kaperi. Mampu nahan nobar Pak. Aduh. Saya wae. Apa apa upami abi mah usulan ka abi nya Pak. Iya nya Yus. Upami na kumaha upami kieu upami KTP ami nu terlibat. Nah, Nami orang tua dihijikeun sareng KTP Pak tiasa eta. gitu kumaha? Dihijikeun Yus. Apaan ya oke gitu maksudna mah. Langsung teu langsung Ya langsung ya. Pan aing ngaran ngaran naon? Ngaran orang tua mah pira teu apa. Aing langsung didata ngaran Data ngaran anu mah. kumarura. Sok ngaran maneh saha lengkapna. Oh, maksudnya yang data ayeuna ya teh. Ayeuna. Isuk. Wah ayeuna. Terang Bandungan dinya mah. Jika tuh sekali-kali mah ayeuna ngomong teh Jakarta. Bisa orang-orang nya. Masuk Pak. Di dia nya. Oh, mapai mapai Pak. Nangke meureunan di fotokeun nya. Siap. Nama Gus Freddy, Ya, nama ibu, nama ibu Tati, nama bapak, nama bapak M. Eh, tunggu. Kolot teh. Belang, Pak. Itu M. Besok nagalangan sawah gini. Hah? M. Eh, bangkong atuh eta mah. Bangkong. Bangkong atuh. M. Aduh. Jalan pisan ieu mah. Aclok, aclok. Bangkong eta mah Yus. Ieu mah bapak, bapak. Anu sejenna engke di ieu nya, kirimkeun nya. Ya siap, siap, Pak, siap. Ah, itu Yus. Yus naon panjangna? Tasri. Bin. Bin. Oh, Yus bin. Tasri mana Tasri gitu. Bapak urang. Oh, sebenarnya Tasri mana gitu. Pasti. Aduh. Tasri mana? Ibu Oyo. Ibu Oyo. Oh. Bapak Tasri. Janten upami eta teh Tasri. nami lengkapna minten Yus bin Tasri. Nah, gitu. Upami tadi tadi terus tadi bin. Harus perjalanan. Nah, iya nya, sok. Perjalanan ku. Aiseun kudu kumaha teh geus di ditu na Tapi meureun. lah. Ah, badannya lama. Nama nama Apa maneh? Nama Ibu Picung. Heula. Picung. Oh, Picung. Oh, ngaran aneh. Oh, ngaran abi. Picung. Bapak apa? Sajan abi mah. Sajan. Luas gitu tuh, Pak. Ma. Wah. Lah, bapana rada ngora ka oge. Udah kene udah ya. Jadi Kus Teddy bin M. Pak Yus bin Asri. Picung bin Nata. Nah, iya sok, Bandungan. Ya, urang kan Kus Teddy bin Sueb. Yus bin Tasri. Tuh, Yus bin Tasri. Intinya Yus bin Natang. Nah, jadi kan Natang. Bapak kenapa? Mana kemana ya? Ulah ulah ulah. Iya, Pak. Ulah budak heula. Bapak heula. Teu bisa tuh. Bisa. Oh no. Ayo. Sueb bin Sueb Kus Teddy. Hah? Itu bin Tasri Yus. Hah? Binatang Picung tapi anu. Ayo, Bapak. Ya cek aing ganti ngaran bapak mana geura. Ini gantinya, Pak. Dikasih. Lain ngaranna bapana nu diganti. Ini panggilan apa ya? Oh, Bapak. Picung bin Natang. Parah serius ah. Ayo ngomong ah. Pengaruh ini. Emang ini harus binatang. Mas, bisa. Ngaran bapak teh. Aus. Tuh. Ayo kan. Oh no. Teh dihijikeun, Pak, tah? Hah? Eta teh eta. Aya. Oh, aya bae. Aya. Bin bapak saha gitu. Kumaha tuh Yus? Geus atuh. Terima kenyataan. Ganti bapak kumaha? Wah, ulah, Pak. Terus, Pak. Nah, iya gitu. Tinggal kami foto, Nuhun, nuhun. terus Foto kegiatan ya, ya. foto kegiatan terutama eta. KTP nih. Eh, nik mah balik di WA gitu. Ya, gitu kan. Ayo nama ada pilih lah gitu ya, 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 WA. Ya punten sadayana Pak. Ya. Iya, eta we. Besok nanti ieu kabeh. Ya ya gampang. Kolektif, Pak. Bang, apa iya, ini urang foto dikirim teh. Ya, tak apa ini gitu tak. Ya, sama, mudah-mudahan bantuan teh aya kaluar, soalnya lamun gimana teu kaluarna, ulah ngana-ngana. Iya, Pak. Meta, ya. Kesalahan urang tuh mah tetep nuhun. Ayeuna mah Kabarnya banyak. Ayo. Nah, eta bisa paling pilih lah gitu. Terus aya pendataan atos yang ada mudah-mudahan. Amin, amin, Pak. Ngajukeun gitu. Jadi ayeuna tos 10 langkung tuh. Iya. Kene tuh Pak. Kemana? Tapi bisa jadi banget. Mobil. Ngomongkeun. Maksad teh meser, Pak. Aya nu bade meser nama gitu. Mas abi lah. Iya, sama. Oh, mana bisa tos aya gitu kopi. Ya, itu pantas. Tapi naon teh aya, Pak. Gitu tah, nya mudah-mudahan mah sing araya araya. Amin, amin. Iya. Makasih. Kurang lebih kan aja ya, iya. Ya pernah ngapa ada. Eta tah. Kalau panggung maksudnya dah. Ya, Apa kan itu? Apa kan itu? Ragu atuh puhung mah. Wah, ada. sieun panganten. Nya. Geus naon teh? Ruaseun. Geus ruaseun gitu sok sieun teu datang, sok sieun teu jadi gitu. Ai datang-datang bedugra. Atuh buat padahal mah langsung we. Atuh teh kah tuh. Langsung we kene eta ieu nya. Iya, Pak. Angkenan. Angkenan. Pas poe eta kene ieu. Jadi hampir jam 8 datang. Jam 10 teu datang. Jam 11 teu datang. Datang. Datang-datang bedug. Nikahkeun atuh da dinten eta keneh ieu. Sapada moal ngalanggar hukum ieu. Ah, Nikahkeun we ya nikah. langsung we. Paksakeun ya, Pak. Datang lagi bedug. Kela kela datang bedug kumaha deui? Ih, pan janjina teh jam 8. Ya. Jam 10 teu datang. Ya. Jam 11 teu datang. Ya. Datang-datang bedug. Kawinkeun, Pak. Langsung we. Kawinkeun. Dipaksa, dipaksa. Nya. Kela ieu maksudna datang bedug teh datang bedug kumaha deui? Datang bedug ada. Datang bedug. Nah, sangka anak mah itu. Kesangka gila. Wah, aduh, teh kieu teh Mending bawa nyalung. Biasa sama kuning. Jadi kabawakeun palurah ge. Atuh datang nyangka heureuy nu parurah. Ai nyangkana kumaha gitu. Suka teh dina suka teh nepi ka bedog. Udah datang songor. Teh awena nu datang na. Biasa ngebodornya. Aduh, ayo masuk aya wae. Kan aya banyak bedog gitu. Puasa rek diangkat. Datang bagong. Bagong datang bagong, hah? Nya aja kadinya datang bagong. Kapalan dongan. Jiwo. Heeh. Geus nu keur ngisikan ge digang deui. Wah. Digang deui nu keur ngisikan. Atau tuh buruan. Dewa, dewa. Ngawur. Naon? Yo bareng sekolah ngaracak mah. Ih, henteu. Lain, ieu di nu hajat. Heeh. Nya. Beraramena murunya loba tamu jebul bangun. Ah, wah, nu ngisikan ge digang deui. Buru pamurak tah. Naon pamurak? Nya anu di dinya di mana nu. Henteu, henteu. Di nu ngisikan buru pau kalau Jiwa berlalu-lalumpatan. Lompat jiwanya. Henteu, ngan ngisikan digang deui. Nu ngisikan digang deui. Menjadi luluh atuh nu ngisikan. Ayo sudah kurang, anu ngisikan di kali bagong sudah teh. Aduh sama. Aduh. Iya. Bagong di mana tuh bagong di kota? Namanya yuk. Aing teu kapikir aing. Kamari, kamari. Keoli. Apa di pasar urang? Oli si Oli. Heeh, lain si Oli. Dulur mana, Lid? Ya. Lain bedul. Emang urang teh belanja ke pasar demo arung yo. Pas begitu urang kan geus rapi, ngarungan belanjaan, angul kurang teh. Ari pas da tekan dulu da kalangan karung. Buku gitu. Nah, jedak teh nya, jalma tah. Apa? Si eta Karupa. Karupa kok. Gitu. Si Oli. Si Oli teh gitu. Mana? Tekan dulu cenah gitu hampura bae urang teh gitu. Eta mah cek maneh. Terus Cek si Cek Oli. si Oli. Si Oli. Eta eta mah cek si Oli. Heeh. Cek didinya kumaha? Atuh hampura bae da urang tekan deuleu cenah teh da. Ku karung kahalangan cenah Cek didinya teh. Heeh. Cek si Oli. Terus dengekeun geura ge. Cek si Oli. Heeh. Cek aduh. Cek si Oli eta mah ya. Oli eta mah. Heeh, cek si Oli. Cek didinya. Cek maneh. Atuh hampura bae atuh lih cenah kadeuleu ku urang ge da urang manggul karung gitu. Cek si Oli. Lah najis teuing. Geuleuh teuing kali tangan aya. Ada. Eh, kabeungeut. Tiga. Kumaha sakali deui, sakali deui. Ya, ya, baik. Tah, Pak, ieu aya resep ieu teh ya, teh ya langkung teh. Keur pengalaman. Tapi benar, benar. Jadi ngahilangkeun. Bubar stres. Ya, benar tadinya. Abi oge sebenarnya mah ieu teh ya. Kadang-kadang kan jadi kaboboho ge sebenarnya mah. Abi ge di bumi teh kan boga masalah ieu teh. Masalah mah di apa leungit TV urang kalau TV. Iraha eta? TV. Iraha? Nah, apa? Subuh, Minggu tadi, kemari, minggu malam minggu kemari. Subuh. Begitu subuh. Oh, wayah naon atuh. Lain gitu mah beunang. Tah, apal mah diudak bener. Kayaknya mana? Iya, kan pas lah TV. Oh, leungit. Heeh, Oh. Bareng sabaraha? Urang keur di Keur naon di tetangga? Akhirnya aja TV. Aman boga di imah. Keur di mana leungitna eta? Keur di tetangga. Tetangga Keur teu jauh. Keur naon di dinya? Keur lalajo TV tadi. Kapan ieu? Boga di imah TV-na. Kapan leungit? Terus di tetangga? Keur lalajo TV. TV-na sabaraha? 11 in. Di ringki di bawah gitu. Di bawah. Kabeh. Ngan aya alusna teh lah di bawah kabeh. Di sesa tuh. Ah, aya nyesa di UIN. Ah, mak nyesa aing mah. Ah, heeh. Capruk. Lah, saya urang lalajo main bal teh kan nu kadeuleu teh awet kumpul. Jadi ngaleutik kan. Duaan nu main teh. Apa lah? Nanti UIN lajona. Bawa itu nya. Ari nu saurang deui Bangsa 14 di bawah. Di bawah. Nanti UIN. Dulu eta. Aduh. Ya, ya. Nu tiluin teh nya. Heeh. Sesana. Budak heueuh dioprek. Orang geus ruksak lain. Eta teh karisain. Tapi yang ini oge sisain mah aya keur ngoret. Gitu sisainnya. Aduh. Baru habis. Gede-gede teh. Aduh, terus nolong mana. Beduk. Kok ada pengalaman dinya kok semalam. Aing urang mah pengalaman aja teh rek kasih naonnya teh. Baturan, baturan. Ulin. Asa rek rek maneh mah asa rek pakbleng nya poho deui. Aing kasih Indra. Si Indra, kasih Indra bener. Tah. Pan jauhnya Indra tuh urang teh can apa yo? Ante ini numpang. Numpang yo urang. Tah, di jalan papanggih jeung lah teuing saha tah ibu-ibu. Yo, isi ibu-ibu teh haribung ya. Teuing teh kebon teh cumoro, nyuhun. Coba melek gitu. Urang teh ditanya, "Bu, cing teh ibu Mina Indra paling mana?" "Bu, cenah paling ditu," cenah gitu. Mungkin gituan. Lah, kapan beureun hese duduk Oh, oh, teh lagi lo. Saringkung teh nya. Heeh. Tangke cenah pami aya tikungan. Belok cenah kitu tah. Oh, cek ibu-ibuna teh. Tah, belok anu kahiji terus belok deui ka kadua cenah kitu. Aing teh ulang-ulang nya. Gitu. Teh malah urang teh. Oh, paling gitu cing teh Bu Mina dirinya cing teh gitu. Gitu. Aing cek ibuna kumaha tuh? Uhun, uhun, uhun. Uhun, uhun, uhun. Ada hese aja. Saya bener ge sih ya. Kagok edan tuh aing. Ah, padahal si tukang gongnya. Bagian bagian naon? Penjaga gawang. Peran. Gung gung ger. Apa tuh gua lu gong nu kebarang urang itu. Dan pernah Pak. Angger aya kacaletot penjaga. Ini datang mah. Apa Bukan dodol lipat, dodol tingkung. Kenunutan. Berarti anda aya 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 salahna ya. Aya nunutan. Ribut mah ieu mah kana keresek. Karena babagian. Jadi batur mah mun panggung teh kan bawa teh banyak. Bawa teh salin dina tas. Emang keresek. Ya. Mang, ngawadangan bangsa papais. Ulah mau wirang kitu. Duduh kurang heueuh kan nya teh. Kade ya. Ulah kasih bawa jeung kelon mah. Lumayan yang inum budak. Berarti sepanjang kelon aja ya. Aduh. Eh, oh, sampai sini unggul. Saya amplop ini kan di eta mah isina nya. Isina. Dari eta ieu nya. Coba bayangna ya. Bener, kudu sering-sering ka dieu ieu mah ya. Apa hiburan, Pak? Hiburan, sering-sering. Jadi jangan saya hilang. Mudah-mudahan emang banyak ya pakai ya kan dewan. Dewan naon? Ya pernah ya jadi dewan. Dewan apa? Dewan masjid. Dari DKM. Ya, parah. Oh, ayo. Ayo sering ka dieu Pak, janten ngariung di dieu nya gitu sareng Hiburan. Sok sok unggal peuting teh. Unggal peuting. Peuting. Dewan sharing, sharing gitu lah. Itu demi demi kemajuan gitu Pak. Jadi sering-sering non berpikiran lah. Mohon mudah-mudahan we Bapak sering di dieu di tentang sarung Pak. Mohon. Ngabrang-brangkeun kabingung lah istilahna mah kitu. Mohon. Tah ari ngabodor mah sa kumaha nya ari ngabodor. Anu ngabodor kumaha ieu? Biasa arek. Siga naon ya, siga naon lah. Siga bodor. Ayeuna keur beuki, beuki ka ieu, beuki ka bawakeun dunia. Udah gitu benten Pak. Mudah-mudahan bentennya. Amin ya, mudah-mudahan cok. Demi doa di sadayana ya. Oh, amin Pak, amin, amin. Ya gitu ya, mudah-mudahan berhasil lah. Banyakna kerja sami gitu ya. Iya, abi nuju nahar cai mah. Ya sama diatur tuh. Oh ya lah, tiga lagunya. Oh, Ya, Pak. Itu ya. Tapi di atas. Mama sedang kakek ngarep ya, Pak. Mama sedang ngarep ya. Karena bisa enak mah di jalan sama kami tilu kali. Gitu ya. Makanya di Jadi tuh. Jalan. Naon? Hidung. Poek Pak eta mah. Bukan jadi kemenang ditanya. Mohon, mohon. Pak. Mangga, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh.